Ano naman? Natapos sa mga magigami, alam mo, kaya, mama, ito sa taon na ako. Yeah, ayan, mama. Thank you.
Damang. Alhamdulillah. Sebarak kotak, Mak? Lah iya jeung patung hiringan. Bari mati ditu terus ngagebog teh ujang. Buat sarang hayam mah raos di nukil mah. Kedah asin, sambel. Jeung sambel raos. Teu raos mah teu gaduh acis. Kedah ieu milarian deui. Nu anom. Ah, mana tuh kieu ngaborong-borong. Eta bang. Kuli pengen. Bapak mah ya biasa maro gitu. Mohon. Maro, enggak apa-apa tiga aduh di mana. Gimana? Penyawat kemari kantanannya berit. Aduh, sami ka dia. Dari tadi di kampung. Ya, di buat itu tuh. Kata kalian aja tepat di pol di arah situ kemari mare ejo bukan kene. Abi cacar berkah ieu teh nya. Tuh dihanap hantam. Belum, Mas.